tah Mang Adeng aya oleh-oleh ke Mang Adeng di Bandung. Iya mah lain endorse, iya mah produksi Abi nyalira. Lain endorse mah. Iya mah kanggo Mang Adeng dan reng-rengan. Naon ieu naon? Buka tuh buka. Enggak buka. Sok ke sini naon kira-kira ke sini naon? Teguh lah. Teguh lah. Teguh lah sih kira-kira naon. Kira-kira naon di sini? Arai, arai. Tebak, tebak, tebak. Tebak king naon tebak. Tebak lah, tebak. Tebak naon di sini kira-kira? Ada tebak. Sok wis. Tebak naon? Anjing. Arai, anjing. Arai lah. Jerona naon jerona? Gampang. Jing nomor. Tinggal ke toko lah. Kadang. Ayah Bu, taruh abah we. Lidoh. Langsung mah ada greng dagang. Bisa wae di dieu bisa wae. Eh dong gitu. Ada jual dagang wae. Aki, saya bos. Oh, lamun Mang Adeng rek dagang, kira-kira lagi jual sabaraha ya hijina, Mang Adeng. Kan dua cepet. Wah, dua cepet. Tereh bengarna. Tereh bengarna, Mang Adeng. Baca, ngebati kena gue. Baca. Tahu itu. Nah, ya mencari masalah apa ya? Mana cik? Oh, beda. Iya, mangaran lalaki, iya mah. Nah, yang ngaran awewe. Awewe. Ajang dekolot, ajang baju na alus. Sahabat-sahabat Mang Adeng. Iya kada. Ha. Buka wae lah baca tah. Tah sabriji eta. Ih, anu. Mama mah bawa deui tenang. Hitung. Oh, hitung. Aduh. Tapi euy. Iya. Oh, ini sensitif. Ini gemes deh. Eh, abang. Abang yang terbeli sarung. Opat. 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 Lima. Aduh. Hitung lah. Lima. Nu bener atau ngitung lah. Hitung deh. Hitung. Sok. Ya, bener lah. Sok diawas ke. Aing bener dagang deh, mas. Sapo. Lo? Hiji. Mana-mana aja gitu, mah. Ya, bener-bener. Ya, marah Mang Adeng kaya marah gila nelaki nah ya putar iya makasih ngali kah tuh itu sepan kek di double tuh gitu tak bisa dipoto pan orang kek iya pakai helah namut celi masalah pan oge iya sikit ayam sih yang saya namut gimana Mang Adeng alhamdulillah amin atau nuhun sami nuhun Mang Adeng nah jadi kena tong jelek segede ngewa iya naon capna itu mah pan anyar ken anyar ken merek gilaan duit abutkeun. Oh. Diamankeun. Diamankeun. Kersaha eta teh. Ini tah sleting geus bisa. Padang, duitna kersaha. Eta duit kersaha. Ngopieun. Oh, ker ngopi. Ada. Mang Adeng make topi ieu, make jaket ieu siga sah sok. Mang Adeng. Lain. Justin Timberlake. Justin. Justin Timberlake. Belek. Apa pasian mau? Aku cuci ya, jangan dagang malam minggu. Oh, jangan dagang malam minggu. Ditunggu sana. Sarebut telo. Masa murah, mana sarebut telo mah? Rugi Mang Adeng. Aldo Channel. Aldo. Aldo.
Channel. Channel. Kita Aldo. Ada channel. Channel. Tenun. Tapi tapi. Itu kan. Nanya. Penonton tahu ku bulat. Oi. Bet bulat. Bet panjang. Mana tahu? Ayah temen tahu gedut. Kau tahu gedut mana bulat? Aduh. Kalian lo. Ayah atau pacar? Tapi gitu. Oh, sarua sarua. Sarua. Doi desa. Aduh, kan duit. Bang Gaya. Siga host. Kapal host. Tengah nama, sok tenen di dia. Nah, gitu lah. Ada. Karek jadiannya. Oh iya, iya oja-oja teh iya. Iya oja. Kasohor oja oge gitu. Sa Abah iya. Serua Serua Abah Serua naon Serua Abah Serua Abah Serua Abah Bapaknya iya dulur-dulur sadayana di dia nyata keluarga besar di Tepas Mangadeng. Tepas Mangadeng kita alamatnya ayah di Cipicung Manggahang Kabupaten Bandung. Alhamdulillah, aduh, ayah tempat ngimuhan. Ya, urang-urang doakeun sadayana mudah-mudahan Mang Adeng tetap sehat. Ya. Oke, sadayana nu aya di dieu Abah. Para sadayana di dieu sing sehat. Sing ageung milik rezekina. Mudah-mudahan sing seueur anu mikanyaeun ka Mang Adeng. Amin. Intina seniman budayawan, mudah-mudahan sing tiasa non menjembatani Mang Adeng lah, intinya sarang rengrengan di dia.